yang benar kan cucian sampah teh. Pan itu aya wadahna. Anjir. Tah, sabab ayeuna mah aing mah ngih rajaki karena mah urang hakan kuduaan. Kebae ieu mah ting usaha pokona mah da ieu mah ke urang mah keur micenrun tah. Mangih nu kieu. Urang hakan nya mah sok. Betnya ieu mah matak nyeri beuteung kitu. Nya moal atuh da ieu mah menang mangih. Da ieu mah rejeki ti Gusti Allah jeung urang panduaan meureunnan ieu mah. Mah urang beakeun hakan kuduaan. Gas. A few moments later. Anjing. Apa bisa naga ieu mah ya? Mantap kan namanya. Bukan main menang mangi. Anjing teu bagi-bagi. Udah siapa telat koplok. Tuh udah itu beuki. Sia, beuki nama aing ka beuteng aing ke kieu. Salah ini. Defeat. Bagoy defeat. Anjing. Ari sia ngan main we ti kamari. Main we lah. Grup aing, grup sia. Sia di bejaan teh. Mata geus celeuyeuk kitu ge ngagayot jiga nu dihanap. Main we lah. Sia Di babaturan aing. Panona kenca sabelah. atuh itu kenca sabelahnya beraku kenca duanana. Goblok juga. Asa bau gitu titu sahanengnya dok. Sianya. Naon teh sahunya dok. Sianya dok. Sianya bet. Tengah kayot kan. Heuh anjing aing nyeri beuteung kieu asa tegenah teh mulak bagon. Kunaon nya teh kah? Bangun nama ngadang eta nu kamari. Buah rambutan Umurnya deh kah? pasti. Ieu geuninganan Ya kamari buah naon bet? Di dahar teh. rambutan menang mangi kamari teh. Anu aing kamari murag sia nya sia ngaku. Meureun di mana muragna di kadang mangi di dinya di tongo. Tarua urang di tongo. Meureunna. Kieu nih sia teh ikhlas bangun teh nya muragna. Dek kan. Banyak. Kieu aduh. Aduh. Bet. Ngising, Rebo. Di dieu ieu bangun cocok mah geunah geuneh ka ieu. Ku batur euy. Anjing, dilepeh. Anjing. Hang ai maneh kenaon di dinya? Kedorat euy, kenaon si Ajang di dinya? Simut mang. Kenaon si Mut, Jang? Geus teu boga degeun sangu mang di imah. Geunaheun euy, langsung geus kieu mah ya. Asa rada aya bau-bau caduk ya. Geunaheun bagong sekali lagi mah. Ibu caduk cek dek ge naon kamari. Nyeri beuteung moal nih kamari cek dek ge. Teh mah nyeri beuteung. Burit balik ya. Setengah genep ya. Euy, burit arek ngaji ya. Ayo balik.